Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, beberapa waktu yang lalu saya menerima pesan dari Profesor Dasim, Guru Besar Sosiologi Kewarganegaraan di Universitas Pendidikan Indonesia. Isi pesan itu bertanya kepada saya, apakah saya masih bisa membaca teks berbahasa Sunda atau sudah lupa. Sambil mengirim pesan itu, Profesor Dasim juga mengirimkan satu naskah liputan tentang beliau yang dimuat di majalah Bahasa Sunda Mangle di Bandung. Nah, untuk menjawab pertanyaan itu, maka saya akan membacakan dokumen liputan tentang beliau yang dimuat di majalah Mangle di Bandung tadi. Dan sebenarnya saya adalah pembaca majalah Mangle. Dulu ketika SMP dan SMA di Bandung, saya sering bersama dengan teman-teman kumpul di perpustakaan, ambil majalah Mangle. Kemudian yang dicari adalah bagian barakata, cerita-cerita pendek, cerita lucu, cerita segar yang mengandung humor. Ada satu orang yang nanti akan diminta untuk membaca, kita semua mendengarkan dan tertawa bersama. Nah, pada saat ini saya akan bacakan secara utuh liputan tentang Profesor Dasim. Ada 3 halaman dimuat di majalah itu. Profesor Dr. Haji Dasim Budimasyah, Mangsa Global Pendidikan Ulah Leungiteun Moral. Masih percaya yen gesan nyorang hirup manusia jeung uripna teh di antarana ngaliwatan dunia pendidikan. Lantaran tidinya mimitina aya perubahan cara mikir jeung paripolah teh. Pangna kitu mateahkeun pendidikan dina mangsa global ulah leungiteun moral. Kitu diantara jejer obrolan Mangle jeung Guru Besar Universitas Pendidikan Indonesia, Profesor Dr. Haji Dasim Budimasyah, MSI. Luyu jeung Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1845. Jineuk yen widang pendidikan aya dina posisi nu paling strategis keur ngatur kahirupan ieu bangsa. Pangna kitu widang pendidikan boga peranan penting keur ngawujudkeun tujuan bangsa, nyaeta rakyat bener-bener aya dina panyalindungan negara, ngamajukeun karaharjaan rakyatna, bener-bener bisa minterkeun rakyatna oge milu andil ngalaksanakeun tertib dunia dumasar kana kamerdekaan, perdamaian abadi, jeung keadilan sosial. Pendidikan nu gaduh posisi paling strategis kanggo ngamajengkeun ieu bangsa, lian ti seueur kamajengan mung nya kitu, masih seueur oge tangtanganana. Utamina dina ngawujudkeun kaunggulan dina mangsa era global ayeuna. Sapertosna wae Human Development Index atanapi HDI nu masih handap keneh, capaian skor PISA anak-anak urang nu handap, oge pasualan nu patali sareng karakter anak didik. Cek Guru Besar Universitas Pendidikan Indonesia, Profesor Dr. Haji Dasim Budimasyah, MSI, mimiti muka obrolan jeung Mangle. Kamekaran pendidikan dina mangsa modern atawa global, dina paniteun ieu ahli sosiologi kewarganegaraan UPI memang mawa tantangan sorangan. Utamina dina nguatan aspek moralitas keur mertahankeun ruhna pendidikan. Tujuan pendidikan nasional tos dina nempatkeun iman sareng takwa minangka dasar moralitas nu kedah ditumuwuhkeun ka anak didik. Hartosna upami moralitas atanapi akhlak tos ical dina larapna pendidikan, jelas bakal ical roh sareng jiwana. Upami jiwa bangsa tos ical, mangka jati dirina bangsa oge bakal ical. Tangtos ieu resiko nu sawadina kudu janten perhatosan sakumna pihak, pokna deui tandeus. Upami ieu doktor lulusan sosiologi antropologi Universitas Pajajaran boga kacindekan kitu, lantaran nu nangtukeun gede leutikna hiji bangsa gumantung kana kamajuan SDM atawa pendidikanana.
Sakumaha Bung Karno sok ngingetan nu ngutip tina retoris H.G. Wells yen nu nangtukeun nasib bangsa nyaeta gumantung kana ajen jeung geus nepi ka mana tekadna. Tekad minangka state of mind jelas nu nyirikeun kuat lemahna jiwa hiji bangsa. Ngan saterusna moal bisa disebut hiji bangsa hebat upami batin pangeusi bangsana lain dijieun tina nur iman nu pangkuatna. Upama nagara urang terus bisa ajeg kuat nomor hiji mah wijiwana salawasna kudu jiwa nu hayang mi'raj naik ka luhur kituna teh sangkan budaya bangsa terus naik atuh nagara oge bisa terus naik. Bangsa nu teu boga adreng keur maju eta kaasup bangsa nu lila-lila bakal sirna alias ilang keur taning bumi. Pepeling pendiri bangsa jinek yen aspek moralitas kalebet dina pendidikan jadi ukuran penting keur nasib ieu bangsa kahareupna. Margi kitu dina mangsa modern ayeuna nu cirina padumukna ngalobaan, hadirna sumber-sumber godaan, sadiana sarana komunikasi nu sarua instan jeung global, kukumaha oge ulah nepi ka leungiteun moralitasna. Margi upami aspek moralitas ical, mangka bakal seueur pisan madorotna. Sapertos beuki ngalentabna negatif media, oge manusia bakal beuki resep ngagugulung harta nu saloba-lobana tanpa dasar moralitas tea. Ceuk ieu Deputi Direktur Pusat Kajian Australia Universitas Pendidikan Indonesia Tembres. Lantaran kitu deui ceuk ieu inohong teu sumedang deui keur ngamajukeun pendidikan lian ti kudu ngindung ka waktu mibapa ka zaman oge dina prakna ulah leungiteun moral. Palebah dieu Profesor Dasim oge contohkeun kumaha harepanana sangkan para guru nu gede perana nu payus dimulyakeun sangkan bener-bener bisa ditiru jeung digugu. Hartina nu perceka luyu jeung jamana pinter oge payus ditiru lantaran hade akhlak moralna. Margi kitu para guru sawadina tiasa leres-leres janten pembelajar sepanjang hayat nu teras tiasa paham sareng ngaluyukeun cara-cara enggal nu langkung narik sareng aya tangtanganana. Mung supados kacumponan pamarentah puseur atanapi daerah kantenan peryogi ngalakukeun CPD Continuous Professional Development kanggo para guru. Kitu deui margi anak didik minangka digital native bakal tiasa langkung gancang paham teknologi, mangka pendidik oge kedah langkung mungsikeun minangka fasilitator, motivator, sareng performance uploader tea. Hartosna sanes ukur mentransfer teori pengetahuan, tapi kedah mentransformasikeun nilai moral sareng karakter nu sae pokna deui. Sikep anyar keur mangsa global. Pendidikan gede kacida ambahanana, lain ukur kawates urusan di sakola atawa di paguron luhur, tapi oge kum dina kahirupan manusia sagemlengna. Kiwari luyu jeung parobahan zaman, mangka atikan diri jadi penting kacida. Lantaran dina prakna loba kacida nu jadi korban, saperti balukar dunia medsos minangka ciri parobahan global tea. Sifat dasar kahayang manusia aya 2, nu patali jeung jasmani jeung nu patali mental atanapi main. Kitu deui konsekuensi-konsekuensi kahayang manusia oge aya 2, sifat hewaniah upama dipatalikeun jeung badan jasmani, sareng sifat setaniah upama dipatalikeun sareng mental atanapi main. Margi kitu keur nguatan atikan diri dina bangsa global ayeuna penting kacida diantarana ngaliwatan nu disebat moral komunitarian nu digagas ku sosiolog Amerika Serikat Amitai Etzioni keur ngungkulan balukar munculna
kakejaman manusia mangsa global dina ngaruksak lingkungan jeung tatanan hirup seperti diskriminasi. Sikap komunitarian nu ngagagas pentingna moralitas anyar dina sistem modern kudu katara ayana lantaran kiwari nu tembong ukur bisa narima kabebasan sedengkeun masalah persamaan masih keneh dimomorekeun. Ceuk ieu pangarang buku Untaian Teori dan Praktik Pendidikan Nilai, Moral, Karakter, dan Kewarganegaraan Tembres. Pangna kitu deui dina paniten Profesor Dasim deui moral komunitarian atawa sikap anyar keur ieu bangsa dipikabutuh kacida. Kituna teh keur nyinglar mamala madorotna kabebasan tea, oge keur nguatan tumuwuhna duduluran, oge silih ajenan papada manusia. Saleresna kanggo ngajinekeun moral komunitarian di ieu bangsa mah teu pati sesah margi seueur conto tina ajen inajen budaya bangsa urang. Sapertina wae dina budaya Sunda, dasar silih asah, silih asih, sareng silih asuh oge tiasa manjur kanggo nyinglar bentuk-bentuk kadoliman nu ngamangpaatkeun mamala mangsa global tea. Seueur manusia nu sahayuna ngajurung kana sikap strong sense of entitlement, nyaeta mamaksa nungtut hak ku cara kekerasan, tapi poho kana kewajiban keur kapentingan umum. Tah palebah dieu pentingna sikap moral komunitarian keur nyadarkeun manusia modern sangkan dina ngambah kahirupan atawa ngokolakeun kawijakan publik teu bisa samanea nindes jeung ninggalkeun nilai-nilai silih hargaan jeung papada manusia. Ceuk ieu pangarang buku Paradigma Pembangunan Pendidikan Nasional, Konsep Teori dan Aplikasi ngingetan deui. Tigin ngalarapkeun papatah. Profesor Dr. Haji Dasim Budimansyah lahir di Sumedang 16 Maret 1862. Upami ayeuna kasohor minangka pakar ilmu kewarganegaraan jeung jadi rujukan di sababaraha paguron luhur di Indonesia, sing horeng keur leutikna teu ngimpi-ngimpi acan. Lantaran ieu profesor nu baheula mah sering dipanggil Aceh, nu dipikahayang mah jadi polsus kahutanan. Angen-angen kitu pedah sering pisan di lemburna di wewengkon Kebon Jati nempo polsus kahutanan nu gagah nu warawiri bari nyoren bedil naik motor BSA. Jorojoy hoyong pisan jadi polsus kahutanan. Mung saatos SMP mah betrobah deui nya hoyong janten guru luyu sareng kahoyong sareng cita-cita pun biang ceuk Aceh nineung ka mangsa baheula keur budak sok narima dongeng sepuhna. Pedah biangna nu pinter tapi teu kabujeng asup ka SGB margi kabujeng ditikahkeun tea. Tapi najan Aceh kaasup dipikanyaah pisan ku sepuhna, lain hartina hahayang diogo. Pun bapa teh kawitna pedagang, namun saparatos nikah sareng pun biang janten patani ngagarap sawah sareng huma nu kaetang lega. Gaduh munding seueur pisan sok dianggo ngawuluku sareng gaduh embe anu ku pribados sok diangon. Mana seueur pisan atikan sepuh nu secara teu langsung nancep pisan, utamina dina ngajarkeun disiplin sareng tanggung jawab dina damel. Saperti ilaharna patani, harita kedah tiasa macul, ngalasuluh, naik tangkal kalapa, sareng sajabina. Mung kitu tetep kana sakola mah kacida mela anana. Sanaos harita can zaman sakola ka SMP, tapi sepuh tos nyebat. Diwaris pendidikan mah moal berat mamawa. Janten pun biang sareng pun bapa, kaetang sepuh pelopor wajib belajar 8 tahun mangsa harita tahun 1870 genep. Ceuk ieu Rama Muhammad Taufik Irmansyah SE
nu nikah ka Anissa Fitria Susilawati SEAK sareng gaduh incu Elnara Hafa Monira. Lantaran tigin diajar atuh di sekolah SMP Negeri Buah 2 prestasi Aceh ka asup nunyong colang da ranking kahiji bae. Atuh waktu neruskeun ka SPGN Sumedang oge lungsur langsar. Boga karep kitu sepuhna Ibu Walsih sareng Bapak Aorebon tangtu kacida bungahna. Alhamdulillah di SPG oge tiasa teras-terasan ranking hiji. Di organisasi janten ketua OSIS tiasa kahiji juara pelajar teladan tingkat SLTA Kabupaten Sumedang. Kitu deui kahiji di tingkat Provinsi Jawa Barat. Nu saterasna kedah ngawakilan ka tingkat nasional. Ceuk ieu caroge Doktoranda Hajah Sri Subandiah nineung deui. Tidinya sepuh oge beuki bingah kacida kalawan teu liren-liren mapatahan. Kade ari sakola teh kudu jucung ulah kagoda ku naon bae. Pokna nirukeun papatah sepuhna kapungkur. Kuatna pangjurung dua sepuh jeung terus diajar neruskeun kuliah ka IKIP oge lancar. Sokomo Aceh nu eks pelajar teladan Jawa Barat atuh waktu daftar ka IKIP Bandung oge beda tinu sejena da dicacandak ku Sekretaris Kanwil Dikbud Jawa Barat kanggo nepangan Parektor IKIP Bandung Profesor Haji Muhammad Numan Somantri Harita. Margi Parektor oge ti jurusan Pendidikan Kewarganegaraan atanapi PKN sareng masihan terang kaunggulan sareng pentingna PKN utamana keur ngatik murangkalih nu bener tur singer smart and good citizen. Janten asa beuki ngandelan hoyong lebet ka jurusan PKN teh ceuk Profesor Dasim gede harepan. Lantaran ilmu kawarganegaraan gede pisan ambahanana, mangka Dr. Dasim oge ngarasa butuh lengkepan elmuna nya diantarana neruskeun deui S2 S3 ka antropologi sosiologi Unpad. Atuh kiwari kiprah Profesor Dasim lain ukur nyengitan kampus UPI tapi deui keur nasional lantaran arah pendidikan kudu karasa mangpaatna keur rakyat ieu bangsa. Sokomo dina prakna ceuk ieu profesor nu nganjrek di Perumahan Bumi Sariwangi hiji Blok I nomor hiji Bandung, sistem pendidikan nasional kudu terus dikokolakeun nepi ka tepung titik kasaimbangan dua kepentingan nu beda, nyaeta nguatan kadaulatan, inward looking, jeung nguatan daya saing bangsa di era global, outward looking. Pendidikan nasional kedah mampu nguatan kaunggulan bangsa dina persaingan dunia, tapi oge kuat dina pondasi nilai kabangsaan minangka nagara nu mandiri dumasar kana Pancasila jeung Undang-Undang Dasar Republik Indonesia 1845 pokna deui. Kiwari najan aya dina mangsa pandemi tapi Profesor Dasim oge teu tuna tina kasibukanana saperti nulis buku, ngajar atawa jadi narasumber di sababaraha webinar. Pangpangna kana nulis buku oge geus loba kacida. Malahan samemeh lulus kuliah S1 oge geus nulis 4 buku pengayaan pelajaran PPKN jeung sosiologi. Atuh nepi ka ayeuna moal kurang ti 30 buku anu geus ditulis. Alhamdulillah awal 2020 hiji nyerat buku enggal bareng Profesor Kerry J. Kennedy di The Education University of Hong Kong anu diterbitkeun ku penerbit Routledge. Nyerat buku salaresna mah kanggo babagi ilmu pengetahuan atanapi knowledge sharing. Janten kukumaha oge kedah gaduh waktos. Atuh sateras nama mudah-mudahan tiasa nyandak kamaslahatan kanggo sadayana. Ceuk ieu Profesor Dasim nu hobi olahragana sapeda nutup obrolanana. Nah, itu teman-teman telah saya bacakan naskah lengkap liputan tentang Profesor Dasim berbahasa Sunda
dalam majalah Mangle yang terbit di Bandung. Mudah-mudahan bermanfaat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.